Usum ka mana nya? Da pelengasan dong aing meureun. Tadi telepon aya naon sih? Dititah ka dieu ketuk-ketuk di mana? Kayak ngajajal bedog aing meureun budak tah. Aing macam-macam jiga nama. Ka mana ya Usumnya? Halo. Naon tuh? Saung. Naon sih ya? Aduh. Ya. Ayo kudu ngadinya, ayo siap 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 ayo. Ayo kudu ngadinya, ayo siap siap siap. Ayo sorry iya iya. Siap. Tahu ya, ayo iya iya. Aya naon, Sob? Tahu aya masalah itu. Mahal meureun tuh aduh. Di kuyuban di situ. Aduh. Ayo urang ka ditu lah. Enak, tong berangkat. Mana ya nu rek mintaan donasi teh ya, aduh kieu ya dagang teh bang poe ya. Aing mah. Bu, kemana ya Pak Ketu? Akal. Waduh, aing mah. Rek mintaan donasi ieu. Kamarana ya guru anak buah teh.